Punten, bah, bah, bah. Ayan ako niya. Kieu, bah. Abi ka dieu teh rek aya perlu. Perlu naon? Abi ka dieu teh geus lila lelengohan. Da kuring teh hayang aya nu ngaresikoan, hayang boga salaki. Maksud kuring ka dieu teh rek menta jimat supaya unggal lalaki ngarudag-udag ka abi. Oh gampang eta mah. So ka dieu guguring di ubaran. Ngan syaratna berat keun wae. Kan bae bah, nu penting mah ngarudag-udag. Gampangnya ya tuh eta mah. Ieu deui kotok lewekeun ka hiji lalaki. Sok tepikeun ka mana wae ngudag. Oh, atur nuhun atuh bahnya. Oh sok. Tapi mulang heula bah. Nya. Ieu ti kotok cek si Abah oge lamun aya lalaki kudu diaretkeun. La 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 Naon ieu? Enas mayar gede goblok teh dukun teh kumaha kalalaki henteu mempan ti kotok teh jimatna awas mang udah gerak ayeuna da ti beurang mah soalna eueuh kudu ti peuting. Di jalana poek deui mang susul geura ayeuna mang carekan dukun teh teu waras kuningan. Aduh jalana ieu. Bah, geningan teu waras anas mayar gede ka Abah geningan teu waras geningan jimat teh anu ti kotok. Oh eta mah salah nyi. Eta mah tadi mah ubarna waktu itu mah ubarna kadung kuti kotok salah. Da eta mah perhentikan dagang. Besok atuh bah hari alus mah. Taya. Mana? Iya pernah. Ya ayo bah. Kan syarat heula. Ulah ka ini kudu naik kana tangga kalapa. Tidinya rag-rag saeutingan bakal depa di Nah, hana. ayo bulan heula Abah. Ha. Bari jeung sieun ai. Alah, bagian ngaronda jeung saha Kang ayeuna Kang? Saha atunya ada kamarna keur nyaraba meureunana Ya ge meneh teu daek sare aduh meneh jaba lapar tuh ya ge aya nu kieu we. keun lah da keur kumaha atuh lah di mana di atuh da teu aya nu ieu masihan tukang naon teh. Nah geuningan dugaan lah atuh naon we atuh mang ka dieu mah Bang, naon Bang? salah naon eta baso cilok. Ih, da lain keur dagang keur ngaronda Kang. Ih Nah, ya kokol lamani gede kieu. pan biasa nu gede ayeuna mah moal nu leutik riba Kang. Heeh. Kumaha Kamar nya kabarana batur atuh Kang. ngaon da aya nu maling paculeun Kang. Paculeun aya nu maling. Oh, ya ge meneh teu daek sare ya Kang. Aduh. Matak maksakeun we ngaronda ieu. Nah, ngopi heula atuh ngopi lah sudah Ngopi Kang, ngopi heula, ngopi heula. Nya lapar kieu. Alhogan dagang. Lain Kang ngaronda geus 3 poe paculeun 4 kotak aya nu maling di sawah. Ieu tai munding lamun aya lalaki kudu diaretkeun kana biwirna
sugan we nu ayeuna mah ampuh berhasil. La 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 lah tuh aya lagi. Saha eta Kang? Naon ieu? Tai muning. Kang aya teh muning teh waduk lain. Waduh kakek. Punten. Asa aya tamu. Mangga kalabat. Pamaksa dan aki ka dieu bade hoyong naon? Hoyong micen nu ilmu Micen ilmu. pang micenkeun ieu dina sirah aya marmotan sing kalajengking. Tas yakin aki bade dipicen. Atos Tas bulat buleud sirebal ikhlas ikhlas ridho. ridho. Nya mangga atuh cobi ya. Eutkeun heula. Ya kana tonggong atau diinum. Cobi ku aki eutkeun. Kumaha karaosna? Aduh, rada tiis. Tas bulat laras? Buleud tante. Yakin? Yakin tante. Mangga atuh ari tos kitu mah. Antasan kedap. Dah, kebenaran aya si Akang. Kang, nanyakeun Kang. Aduh, cilaka Kang. Ya naon kan? Nu kamari teh awewe teh saha Kang? Nu mana? Anu mere waduk geuningan. Teuing tapi akan besok nempok eta teh. Tapi eta teh jelema Kang. Jelema. Nu gelo lain. Tah teu nyaho eta mah. Si nu gelo Kang. Ya kunaon gitu. Jadi ngakaimpi-impi Kang. Jadi inget wae nepen ka sirah gen mani lieur. Jadi ngimpina teh sia Kang. Ngimpi ngadalahar waduk duaan. Jadi saha teh? Jeung anu kamari teh anu la nu gelo lainnya. Meur eta teh jodoh meur. Atung wayahna pang bejakeun pangneangankeun atawa pang nyieunkeun surat Kang. Oke atuh uang pangnyieunkeun surat cok bisa nyieun suratna. Apaan Akang udah teu bisa nulis. Bisa nulis. Oke kerah ke di papatahan lah sok bro lah di papatahan. Dapan kata-katana anu geuningan cenah lamun ceuk anu paling ter mah kata mutiara geuningan. Tenang pokoknya itu mah beres mah Kang lah. Model Beres weh lah. Heeh, tah kitu we Kang. Anu pun ka kitu Kang caritana teh Tah abi teh. beneran. Kang bantuan heula itu. Bantuan naon gitu Kang? Micen. Micen. Micen saha kan? Ya we bantuan heula ayo. Ayo atuh. Hayu. Aya buruhan. Lah, engke we ka dieu ya, ayo. Jauh teh Kang. Henteu yap di ditu ya. Kan paling udud lah. Yap buru. Bantuan heula. Hampura ngareueuh. Yap. Mana Kang rek dipicen teh? Tah ieu Kang. Aki Aya naon? sok boboan heula. Sok Kang arangkat. Iya Kang. Ieu laras sok arangkat. Benar ya teh. Piceun we Kang. Ayo atuh. Sok. Sok tah. Tah Kang di dieu we piceunna lah. Di mana? Di dieu we. Di dieu we. Sok hiji dua. Dua. Enggak jadi papisah. Boleh menang datar awak disigawir. Mah. Ais watek disebut ilmu. Galak dipicen kena runtah. Emangnya orang terdukun murahan. Goblok. Yo, urang teh geus boga kabogoh ayeuna mah. Lamun jadi daekeun maneh teh bakal dijual, rek dibalikeun kana emas pake ngalamar rek pesta. Pesta. Meng can dijual jung, aruleuna lah jung.
Ieu teh surat teh geus anggeus. Heeh. Pokona mah ieu teh menyentuh pisan kana hate teh. Coba baca heula. Sok cobi. Kumaha jang eta? Tah, kewe atuh ku ieu dipangmacakeun di dituna. Da akang teh bisa maca nu pokona mah jang, matak ditah ka ujang ge. Nyakeun atuh engke ku ieu dipangmacakeun di dituna ieu teh ku make bahasa Indonesia. Ya sabenerna surat teh keur saha? Ieu teh keur si akang nu itu teh Anu mana? anu pake iket teh heula geuningan anu basa miceun. Oh heueuh. Keun bae atuh lah ieu mah buruhna ku beas we. Keur butuh ieu teh boga beas pisan. Akang ieu ge boro-boro beas tuh ieu ge meuni hayangeun dahar meuni can dahar-dahar ieu teh. Keun bae atuh lah engke kumaha kewe nya. Punten. Tah Kang sorah tamu eta. Cikana sahanya ieu teh. Mangga. Kala Kang. Sekedap. Geuning si Akang. Kumaha Kang surat teh geus jadi acan. Tah ieu anu eta surat teh. Oh iya. Ieu teh surat teh tos jadi Kang. Terus kumaha? Coba baca heula ku Akang. Insyaallah lah menyentuh. Kumaha Kang atuh da teu bisa macana ge. Geus pugus arwah teh bisa maca Sok, baca. Aduh, si Akang. Jang. Ya, dangukeun kepada ya TC Ya teh teh naon Kang? yang tercinta. Yang tercinta teh anu di Pika Bogoh gitu. Jadi anu di Pika Bogoh teh mih luluh hatena. Oh, terus Ya. Hei, apa kamu manusia apa bukan? Kang bener bisa kata Ya, tuh pisan kamu teh deui. Si Ujang bisaan jang. Kau bagaikan rahwana, bener tapi kan ada daging. Mani mereret. wajahmu Bener. seperti bukan manusia, Eta kata-kata pinter gitu nih Jang. badanmu seperti gorila, Alah, Iya. yakin ya Bang? Yakin bakal diterima ya mah. Yakin? malam tak terasa gelap Bisaan. dan siang terasa terang. Apakah kamu Adinda mau menerima lamaran dariku? Wassalam. Tah insya Allah Kang ieu bakal diterima. Bikin Kang, ayeuna bisa moal Kang? Bisa. Kari atuh. Bikin Kang. ayeuna. Kasih anu bareto teh Anu eta. bareto teh Anu lalalala teh. Eta. Terus sakitu Kang eta teh kata-katana. Aya keneh kala kalau kamu menerima cintaku, Heeh. kutunggu kau besok di kebun pisang. Kang, kita lamun hari Ajak janjian. Di mana Kang? Di kebun pisang, kebun cau, Kebon Cau. kebun cau. Jam sabaraha cenah Kang? Palingan jam 7 isuk lah. Isuk-isuk. Isuk Tapi bakal daekeun. daekeun. Coba. Tah, kieu Kang, lamun Heeh. lamun itu daekeun akang ek dibere entok 2 ewang ku Akang. Keun lah. Nya. Nya. Loba entok Kang. Heeh. Geus Kang bikeun lah. Sok coba. Eta Insyaallah bisa diterima. diajar kata-kata mutiara di mana eta Kang? Kapungkur bahasa nuju di SD ieu diajar. Oh. Heeh. Keun lah cobian we heula nya Kang. Kayaknya buruh nama lamun isukan itu daekeun. Heeh. Dah, dibere entok 2 ewang ku Akang nya. Nya. Kan lah. Heuh, Akang tenang aya namanya. Erek murang heula Kang da moal lilanya. Sok. Kade bikeun eta nya Kang. Sok. Aduh Kang, aduh. Kade palalaur ieu teh lah. Ayo Kang ah nya. Jom Kade bikeun nya. Kan isukan Mang Bikeun. Kade po Kang. Nya mangga. Kang. Naon ieu? Tapi bakal pokoheun itu. Bakal diterima langsung. Diterima langsung. Akang isukan kudu berarti isuk-isuk kudu mandi dangdan. Heeh. Jam 7 ka kebon cau Kebon gitu. cau, Heeh. Aya bakal aya. Bakal aya langsung. Kayak 2 ewang ya. Yo. Assalamualaikum. Sampul wae nikmatin ka uang uging kieu. Kumaha atuh? Aduh. Lah, nya hara resek kieu geuningan. Geus ka ditu, geus ka dieu. Ini pages-pages teuing. Aduh. Tah, geuning kebeneran ya kepanggil di dieu. Akang, tara-tara ka dia aya naon Kang? Ieu teh katitipan.
isi ujang anu make ikat keninganan da cenah inget wae cenah. Oh, nya katitipan naon? Iya surat cenah tah ti si akang itu. Oh, heueuh atuh Kita nuhun. panglikeunkeun cenah. Heeh. Ti isuk ya teh neangan meni teu kapangi-pangi nya si mana wae. Aya tah keur ngagutrek-gutrek samput tapi da teu beunang-beunang. Matakna lamun boga kabogoh mah. Tah, Heueuh, nya. kabogoh alana. Heeh, bener. Kang, kumaha si Akang itu teh? Beneran teh bogoh ka Abdi? Ah, nih, tapikeun ka kieu cenah si akang itu teh, tapikeun ka ngimpi. Wow. Asa ngadahar naonnya ada waduk cenah duaan. Terus cenah nanyakeun itu teh jelema lain cenah. Maknya Akang? Heeh, bener. Beneran nanyakeun we Abi? Nah nanyakeun nyanyi. Engke mah tepung ada cenah ngajanjian cenah jam 7. Bener? Isuk cenah di Yes. datang ka naon atuh di kebon cau. Muncau? Heeh. Heuh, Nih kita kayak ditepungan. Heeh, da akang ka ditu ka dieu deui nya. Heuh, Tepung aja tepungan heuh. Nuhun Kang, nuhun. Hayu nyi. Nya, mangga. Ieu mah Abi teh ek dangdan sing geulis. Da ieu mah Abi teh boga kambogoh. Yeah! Awas ya, Jang. Aduh. Si Ujang. Terus di mana, Jang? Tadi geus dibuat ti isuk kalah malikutan. Kakak Malik hutang lain kieu akang ek nanyakeun. Ka Ujang sugan apa? Ari kebon cau di mana, Jang? Da kebon cau teh Kang loba. Nu mana? Pokona mah akang teh panerek janjian ayeuna teh. Geus gaya kieu. Ayeuna teh erek ngalamar. Tapi di tayangan ti isuk eueuh, Kang. Da kebon cau teh loba. Heuh atuh pangneangankeun sugan kapanggih da akang geus kagok neneangan. Kela tong tengan. Mana nya kebon cau? Cincangan kebon. Itu tuh Kang, beren Kang, Mana? takon mah. Itu tuh Kang. Mana Kang atuh sing bener? Itu akan masuk belah harapan. Di mana atuh? Itu tuh. Tuh. Bang, bisaan main organ. Ih, damang mati bareto ge kanu ki atuh kana organ. Malahan masuk manggung amang mah. Asa teu percaya. Nya Ujang tara nempok itu. Amang teh anu viral teh geuning viral. Apa tuh viral? Oh, sok aya ngandenggukeun. Oh, kela, kan hayang ngadengekeun. Heeh. Ya. Ya. Itu ngeunaun. Kalau ngarana kali tuh ini tah. Tonyong kalau ngadon kalau ngahi, nah ka dieu teh. Punten, Saha deui eta? punten. Kang, Sugan teh budak nu dieu. Kela. Aduh, nya naon nya? wah Kang gawat kamari ieu. Papanggih jeung si Akang anu diikat. Terus mah Bejana teh awewena teh eueuh cenah Kang. Ting ka mana? ka mana tuh cenah? Teuing atuh Teu cenah kapanggih cike. basa dijanjian di kebun cau teh teh Teu kapanggih eueuh. Tah si Akang teh ngaetakeun ka dieukeun we cenah entok deui. Dan ieu tuh geus dijual. sarua nu akang ge dijual. Kumaha atuh? Asal lieur ieu mah. Ieu we kela aja. Ayeuna mah akang wang bobodo. Bobodo wang neangan awewe. Ujang neang si akang nu diikat. Heeh. Ke akang wang neangan awewe, wang bobodo heula lah supaya cempe. Hayu atuh ari kitu mah. Kitu nya. Geus we kitu lah. Ujang Ieu itu lihat. ka mana ayeuna? Tuluy ningali si Akang, eta si Akang. Tapi kan kan itu nya. Heeh. Ya keur naon atuh? Oh biasa aja panesok manggung Oh, akang. heeh atuh Viral syukur. tadi ge cek budak cenah. Aduh cenah mana bisaan alus. Heeh, syukur. Bener cenah. Ayo. Ya sok. Duh. Kunjung boga babaturan teh si Akang awas rasakeun Akang sia entog beak ayam beak geus dijual awewena eueuh dasar teh baras jelema teh hidang si Akang ka mana ayeuna nya tuh ningan kabeneran ya si Akang kumaha Jang teu waras ayeuna mah insyaallah aya awewe teh aya
Yap ku ieu wang anter. Bener jang. Bener aya nama aya Oh, yap. akang teh geus gaya kieu teu papanggih Heuh, wae. hayu aya nama aya. Di mana jang? Di ditu yap ke ku ieu diantar yap. Ayo atuh. Hayu atuh ari kitu mah. Bener ieu teh. Bener aya yap. Kadinya jalan jang. Heeh, hayu ka di jalan. Aduh, jabab poho akang teh encan mawa kembang. Keun bae engke di ditu. Bisa yap. Geus kitu mau. Akang daguan heula nya di luar. Di dieu akang daguan. Awewe mah da geus aya di ditu di jero. Oh, saya di jero. Geus aya nungguan akang. Oh. Daguan heula di luarnya. Heeh, heeh. Heeh. Daguan. Ulah ka mana? Kang, kumaha itu si akang geus aya di luar. Kumaha ayeuna awewe na aya eueuh? Kira akang teh itu keur ngurusin rek manggung teh. Ulah wakang urus kan itu si akang geus di luar ngadadago. Loba anu ieu anu ngulem akang teh. Aduh engke we heula. Kehil atuh. Heueuh burukeun tuh si akang geus di luar. Saha atuh nya. Lah, tenang. Heueuh buru-buru. Beres lah. Heueuh sok beresan lah. Ulah waka ka jero kitu. Heeh. Kang, ayeuna itu awewe geus aya. Mana aya? Nungguan akang. Aya. Aya teh lah kedeung. Kedeung lah. Kang. Ka dieu. Ayo Kalah, teh gitu. akang erek janjian. Heeh. Kang ka dieu. Wang taringgalkeun. Da itu teh geus kolot. Heeh. Wang taringgalkeun si akangna. Da pasti bakal ngamuk itu mah. Heuh, hayu buru. Kira. Mira tuh jangan akang asupna. Helah kedeung. Kira jang, kiranya. Kala. Kira wang bejaan heula we nah. Heeh. Asik erek ketemuan nuhun ya jang. Heeh, sami-sami sok. Entog teh jadi moal dicokot teh nya. Heeh, moal. Kop mere. Heeh. Ayeuna akang asup. Akang asup we lah, asup sok. Itu tuh awewena tuh ka dieu. Tuh. Oh, Itu. Jom. Alhamdulillah. Ayeuna melaksana. Aya naon jang? Awas ya. Kang, lurus tunjung. Kang. Awas Kang geuning 2 kali ngalajokeun nepen ka entok areueuh. Entok dibikeun hayam dijual kumaha? Ongko ngajangjikeun erek dibawa awewena aug teh nini teh waras awas ya Kang. Eka saha Kang? Eka saha? Iya nyarekan si Akang tutumanan si Akang Akang. nu mana Kang? Si Akang nu di dieu. Da usah saha di imah mah. Apaan nyarekanana mengpengawa si Akang mah lamun aya jelemana abi mah teu luas da sieu. Ih, bener jelema teh. Cek. Naon? Bisa aya si Akang ka kebon gitu bejakeun nya. Ya, dibejakeun. Heeh. Heug. Nah, itu mana? Ka kebon pada aya nu ngajual jengkol sagede katel. Nanya aya jengkol segede katel. Oh, udah gede. Podo we mun digaya. Apan Akang teh gayana mah bisi papanggih yang nu di kabogoh di kebon. Ayo Kang. Ya sok. Capek ya, rere heula.
Ih, tiga si Ujang anu nyuntrungkeun kamari. Awas ya, Jang. Jang, awas saya mau. Jang. Ece hanas buruh teu sabaraha dan neneangan jelema hirup mah lieu. Kan bae euy nyai sugan we atuh papanggih jeung si akang nu diiket mah di berean deui. Ece ari si Teh Risna nyarek naonnya neneangan si akang anu diiket. Matak kitu ge meureun bogoheun nyai. Hayu atuh aja bisi kaburu magrib. Alhamdulillah milik mamual ka mana? Eta si akang kunaon? Innalillahi wa inna Gandeng ngurus tunjung pisan atuh. atuh si Ece mana cek pakai ceurik. Akang buru itu si Ece Risna geus nungguan teh tadi. Nu bener nyai. Bener, hayu ang Di mana? Aya di ditu. Ayo atuh. Ece, mi HP we nya si Akang. Ari salaki si Ece mah. Da abi erek jangjan lah. Nya Ayo cek nguruskeun salaki. tadi teh gelut jeung maung. Adena aya Akang dipisah eta ge. Tuh, akang tuh itu si Ecena. Mana nya? Itu tuh. Oh heueuh. Atuh Ece nuhun nya. Heeh. Nuhun nya. Erek Akang eka ditu han Akang poho sarung tinggalan nek nyok atuh sarung. Heeh, jeung Nya. bawa heula. Engke di bulan nya. Nuhun nya. Akang teh abi geus lila nungguan di dieu. Ning geus kesel. Nya ka mana nya ditungguan teh? Ih, geuning itu si Akang. Akang. Tadi. Ih. Ih. Lu kada atuh Akang nih kabina-bina bakat ku atuh papanggih. Akang, nya Akang tes di mana? Apa Ning geus kesel nungguan. neneangan si Neng geus 4 poe. Kang teh Abi nungguan di dieu. apaan Akang teh dibobodo wae. Ulun adi bobodo. Entok ge geus beat ayeuna mah. Ulun. Dibobodo wae. Cenah dina tangkal cau. Oh kakak disuntrungkeun Akang teh. Akang teh inget wae. Ih, berarti Akang si mantap berhasilnya anu dikaakangkeun teh. Akang teh jadi hayang wae papanggih tapi kakak dibobodo Kang teh. Ulun karunya si Akang. Adeh nawe ayeuna papanggih. Engke elek ameng ka bumi ka si mamah jeung si bapaknya. Ih, Akang da tos teu aya. Innalillahi tos maot. Sanes tos maut di Karota, Akang. Oh di kota. Heeh. Atuh ayeuna di dia jeung saha? Abi mah nyalira di dieu mah. Oh, heeh, engke Akang ka bumi lah. Hei, Akang, sabenerna mah anu ti Akang surat dikaabikeun teh sabenerna mah nyeri hate. Abi teh aing geus da dirumahakeun deui da eueuh lalaki geus we ka Akang. Bisaan nya Akang. Bisaan. Eta teh kata-kata mutiara eta teh. Mani menyentuh cenah cek batur ge. Hei, Akang ari Akang tadina geus boga kabogoh encan? Pernah boga kabogoh teh? Akang teh bareto teh ai kudu terbuka mah kieu pernah boga kabogoh awewe gulis. Han geus ayeuna mah dah henteuan deui. Nah, hanya kunaon? Apaan Akang teh di bejaan cenah mun boga kabogoh kudu ditembak. Ih, Ku Akang teh ditembak we ku bedilog teh kakak maut ya. iya Akang atuh lamun Abi kabogoh Akang engke teh kumaha atuh Abi teh ditembak. Moal ayeuna mah Ih, sieun atuh. moal ditembak ayeuna mah da nyaho Akang ge ngabobodo eta teh
Kewe akang ayo geus pada ruguh si Neng daek ka akang daek. Daek atuh Akang. Ayo daek. Ayo daek mah akang engke erek disalin engke erek apelnya. Heeh Kang atuh, iraha atuh Kang. Malam minggu malam Ahad. Heeh. Kang abi ditungguannya di buminya. Engke abi mawa caunya. Heeh. Mawa cau jeung entog. Heeh. Atuh Kumaha nya ayeuna si Neng erek uih ka mana? arek uih heula tuh Kang dan tos wengi, tos magrib. Nya, Atuh udah akang teh engkewe lah enjing deui Akang teh ketemuanana. karek panggih jeung si Neng Nah, teh. atuh Akang da atuh ieu teh geus magrib Kang. Ih, Atuh ku akang dianterkeun bae. heeh bae lah. Yuk Bae. Kang yuk, heeh. Bang anterkeun. Dek Kang di Labuh leuntang Kang. Akang atuh nganterkeun abi ke mulangna atuh penting meureun. Kembali akang udah jadi ludengan. Akang jadi ludengan. Jadi ludengan akang. Heeh. Naon deh Kang? Bejakeun ka si akang moal tulus ngambek teh gitunya. Nah, mau tuh. Da akang geus panggih ayeuna mah geus jadian ayeuna mah bejakeun nya bae entok ge mere gitunya. Bejakeun akang ayeuna mah geus hubungan geus duaan ayeuna mah ayeuna ge rek nganterkeun deui engke teh rek apel deui nya bejakeun nya moal tulus ngambek gitunya. Gini aja jelema Kang kunaon Kang? Kunaon Kang? Gue itu aja di goreng tarik insaf tadi jadi dukun teh erek dipikeun ilmu kakak dipikeun jeung jelema lagi kadiekeun buku awak kurang kepisah lebih kan ditambah ku salah siban awak kurang Oh kieu Kang, geus we ngiru Kang jeung abi Kang, hayu. Kang, ayeuna Kang bener rek insap. insaf Tah ayeuna kan abi ye selaku RT. Kumaha ayeuna Akang jadi RT ngaganti ieu kuring. Urus kampung kuring ti ayeuna pisan. Kumaha daek teu? oh daek Tah ayeuna mah Akang geus daek. Yuk ayeuna mau ka imah cokot kopeah. Ieu baju nu Akang ke ganti. Jadi selaku ayeuna RT teh Akang, kampung ieu urang teh urus ku ieu ku Akang jadi RT ayeuna. nuhun pisan di damel RTG da Kang mah atoh Yuk ayeuna mau ka imah Akang hayu. Tah Kang, ieu kopeahna, ieu bajuna, tah ieu bukuna, di dieu maaf sagalana aya. Ayeuna mah kap nyanggakeun ka Akang. Dapu margi abi bade pangsiun nyanggakeun ayeuna mah. Tos Akang eno calik di dieu, urus kampung urang. Tah ayeuna mah nyanggakeun. oh pamitus jantan RT mah mana sih Akang mah Nyanu Akang eno janten sok. jangan mulai gitu mah gitu Tah Kang kumargi ayeuna mah Akang abi tos nyarenkeun ka Akang ayeuna Akang Nuhun. janten RT. Tah abi bade nyana keula saksi. Akang antosan lah di dia oh sakedapnya. mohon mangga Aya naon Kang ngagoroan Kang? Tah Kang ayeuna mah abi kan tos nyarenkeun anu jadi RT teh si Akang ieu ayeuna mah. Oh, Akang jadi pun saksi ayeuna mah kasaksian. Ari Akang pensiun Kang? Mohon abi bari pangsiun Oh, ayeuna. janten Pak RT teh ka ditu. Mohon ayeuna tos digentos. ya Kang iya anu bikin kuring kan itu dah Dasugan teh Kang lain jelema. Hampura, Kang ya hampuranya. kedua ada kuring disangka jeruk nipis di anu
Kang jauh kene henteu Kang. Kahila kan nggak sebelah dia gerak. Kayak wang eta mun aya ieu wang nanyakeun. Mun jauh-jauh teuing atuh ieu. Oh bener wang nanyakeun Oh, ka Kang. ayo Kang. Lah, Kang, kayak nanya. Hari ini mah neng Rikna teh belah mana? Neng geselieur kurang Ini si anu pajak bidadari teh ya. Oh, pagi itu tuh. Antur siap. Oh, yuk, siap, siap, siap. Siap, diantar. Ada jalan. Nah, ayo, Kang. Oh iya. Bentar. Neng mana? Neng. Neng. Ada apa mereka? Sok gedar we, Kang, sok. Neng mana? Sok. Si Aka. Neng Enggak, Kang. mana? Kalau buat serem saka dia. Assalamualaikum. Teh, tiluan. Oh, ayo dulu di lepas. Salam. Ayo tuh Kang nih amparan acan. Akang teh apel ka dieu teh. Nyai ya teh cenah hayang apel wae lah. Apel inget wae. Maknya Kang. Udah. Mani geus 3 minggu teu papanggih teh mani asa setahun akang teh. Diteangan teh sugan teh di dieu si nyai. Di dieu. Oh di dieu. Padahal enggak pakai ngaliwat ka dieu teh nyai. Heuh, pada main numpang ka dieu Apa atuh. teh nya teh apa? Ngarareunahnya di dieu. Ai si bapak geus datang ti kotana. Henteu, encan. Engke sabulanan deui cenah Kang. Jauh capek sia. Atuh Kang pangerapan. Pangerapan. Ayeuna atuh ting harewos ieu. Iya cenah si Akang terjauh ti ditu teh. Cenah ka dieu teh terus terang lapar teh. Kitu kan. Lapan. Aya sangmu mah atuh. Ari Akang mah isina mah isinan lah daripada heumeun si Akang lapareun karunya. Bisi pican nih lah. Ayeuna mah aya, sangmu teh ngaluehna we saya aya nya Kang ya. Da gasna seep minyakna di teu aya. Ai deungeuna mah aya meureun. Aya. Dari suka bawa nyai. Aya we nya. Tangke meureunan Akang teh ngalamar ka dieu teh. Heeh. Ngajadikeun Heeh. sugan tanggal 33 Rayagung. Heeh, syukur atuh ai kitu. Kayak doa kan abi ka dapur we nya. Sok heula sangu. Bang dahar we heula nyi lah. Kan weahna saya aya nya. Dengar hareunahnya di dieu. Bener lah. Bener kan? Kang dahar. Mungkin. Kita hanya teu apel teh dahar. Oh, Kang. Saya aya we lah dengan nama gas beak minyak eueuh. Saya aya we lah Kang ya dengan nama sok sarang heula Kang. Nah, iya teh. Nyai mana hirupan ieu? Pancet nek oge minyakna teu aya, gasna teu aya nya saaya-aya we. Deungeuna teh ieu. Heeh. Punten. Punten. Mangga. Pak RT, damang Pak RT. Alhamdulillah aja. Aya naon aja mun asana. Dari bu. Kuring ka dieu teh. Ngageruan Pak RT teh, aya perlu Pak RT ke atuh ngopi heula nya. Nya. Ngopi Lah heula. para geus ngarepotkeun teuing sok atuh aya. Ngopi heula. Cai-cai heula. Iya Pak RT. Dah. Pak RT titah ka dieu teh kuring teh erek kawin 2 poe deui. Erek ditah panggieunkeun NA. Oh, cenah naon atuh jang ejieun enak mah. Heeh. Nya. Tameureunnan itu ieu nama. Da penting kamari teh tos di ditu tos ngabejakeun kuring teh kawin Kana poe naon teh nya? poe Minggu. Hmm. Paling 2 poe deui lah. Usahakeun sina beres isuk. 2 poe di kalebaran, 2 poe ayeuna. Ti ayeuna isuk tah pageto gitu. Oh nya. Tak usahakeun sina beres isuknya. Oh nya. Dari kawinan 2 poe deui bari nya. 2 poe deui heeh tah gitu.
batur mah ulah ka diuruskeun kuring heula we kege diburuhan nya da kuring butuh enana buru-buru lamun cenah teh make enak moal bisa kawin. Oh nya atuh aya yang resmi mah. Terus meureun sakitu Pak RT. Atus tak lain ya ai saran ti Pak RT mah Kumaha tah? sabenerna mah ulah hayang kawin waeuna ayeuna mah Nah, entong hayang kawin kumaha? anu geus diserahkeun jarak 3 poe kawin teh engkena bisa resiko dapur ya hayang kawin mah cimbule dah teh. Iya, ai kuring mah geus buleud Pak RT. Matak nyeunana ge geus erek kawin. Soalna geus era di ditu geus ibur. Ah pokoknya ulah we kan kawin mah Nah, ulah entong bisi engkena jeung Pak RT mah mematahan teh ongkoh di kieu lamun heug wae maksa kawin mah ngan lamun nyeun ieu mah ulah make dapur bisa make resiko dapur engkena. geus buleud erek kawin, usahakeun enak jadi isuknya. Oh aye enak mah pasti jadi ari isukan mah ngan ujang sabaraha poe nya kawinna. Maksudna kumaha Pak RT? Nya nah ayeuna kawin jarak 3 poe diserahkeun deui terus saminggueun Ih, sabulan. moal. Seumur hirup. Oh tapi ka pakai truk kadang hayang Jadi sampean ka geuning pake truk iteuk mun cokolot baheula mah erek kawin teh saterusna kuring teh geus kagoknya kuring nya teh. ari kitu mah teu naon ya ngan sebenarnya mah sebenarnya mah ulah rek nyandung kudu cara Pak RT mah. Moalnya dong erek kawin kuring mah. Oh ai kawin teu naon ngan contohna mah cara Pak RT. Kumaha tah? Tah Pak RT mah lamun disebut pemajikan teh geus we hiji di Cirebon, hiji di Garut, kedua di Ciawi. Teh, ya, ayeuna mah geus tong loba omong pangnyieunkeun NA isuk kudu jadi. Nya, Enak teh hiji dua. genep. Oh, heueuh nya genep. Astagfirullahaladzim. Bener genepnya. Dasar heueuh aya di kolot mah ya RT mah. Ampuranya lain ngusir. Ayeuna Pak RT geura mulang. Da kuring erek mikeunaan uleman bisi peuting teuing. Da moal mulang moalna. Ih, apan kuring teh erek mikeunaan uleman we ayeuna Pak RT geura mulang da di dieu da usaha. Kumaha jang jadi RT geus diukieu teh rapat we teh asa kumaha. Pokona mah mun bisa mah ayeuna Pak RT mulang da kuring riweuh aya Da Pak RT mulang angkat di kursi-kursi teh ngapa? geus nam pulang we ayeuna da lain ngusir. Kuring erek mikeunaan uleman. Atuh ulah wae padahal RT Ih, ini. kuring erek mikeunaan uleman. Ya heula atuh jang lah ka mulang. We ayeuna teh. Aduh, lieur boga RT. Bentar. Mangga Kang. Aya naon Kang? Kieu Kang da moal lila ka dieu teh erek ngabejakeun peupeujeuh engke Pageto hadir da kuring kawin. Kawin jeung urang mah ana. Anu Pageto teh ani. Oh nu pasabareton ku nya dieu kan ditepangkeun. Tah eta. Oh heueuh syukur atuh. Mugi asing geura-geura bolai. Kan peupeujeuh wayahna ngamplopna teh 50 kaluar da kang butuhnya. Nya. Ayo Kang. Mun aya. Da loba deui ka ditu ka dieu nya. Pokokna mah ayeuna mah geulis bunga kacida. Aduh ayeuna mah abi teh erek jadi kawin. Waduh, itu panganten pamageutna terus datang. Maknya nyai. Ya bener, bawa truk segala. Oh, truk mah pan mawa boleh nyai satruk.
Oh, sudah teh mobil mas kawina. Lain, eta mah truk teh eusina boleh mas kawina. Kang, tadi sekedar itu aja lah tang nyarenkeun da udah nyarenkeun ieu teh. Ari ajar kudu ngamplop cenah 50 nya kumaha urusanna lah. Wea, nah lah bae ngamplop Mau amplop mah kudu. Banyak nyarenkeun. Nya eueuh nu nyarenkeun cenah. Nyarenkeun nya. Sok-sok lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah simkuring tiasa patepang sareng sadayana dina acara nikahan. Atuh kangge mempersingkat waktos acara nuka hiji serah terima ti sesepuh dua belah pihak panganten. Kangge nuka hiji sambutan ti sesepuh panganten pamaget waktos sinareng tempat nyanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka protokol anu tos masihan waktosna ka simkuring. Simkuring moal panjang lebar. Sakitu wae pidato ti simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sambutan ti sesepuh panganten pamaget anu mana padatur singkat hanteu aya mangpaatna. Atuh nu kadua sambutan ti sesepuh panganten istri waktos sinareng tempat nyanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hatur nuhun ka sesepuh panganten pamegat anu tos nyampaikeun sakitu jelasna. Han kirang ka artos atuh simkuring selaku sesepuh panganten istri nampi kana jingjing bawana. Padahal mah teu di artos-artos jalmi nama. Nu kadua atuh simkuring dibikeun ieu budak kan HP yang dah ulah nepi ka disareat. Sakitu simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh ayeuna acara nu terakhir akad nikah mangga kalalebet. Kah kanyi enak kalayan mas kawin ku bolehan satrek dibayar kontan. Tari mah nikah kanina kalayan mas kawin boleh satu dibayar kontan. Sah? Alhamdulillahirabbil alamin. Kang, punya 2.000. Iya, Kang, tidak kenapa ibu ukur 2.000. Da aduh na geus kitu. Si Akang mah mun apa ke bangun tadi teh ulah diulang we. Teu aya teu. Ini ada 80.000 masih ada. Nggak saja kan, kita masuk. Sama pentingnya. Kalau penting ada yang menelapar ya tadi.